kula swanten sinden kaler wa. Mungo eja mino iman hirup tema api oboy. Umahawa hirup teka goda setan. Mun inget kana wiwitan hirup natara kasasar geningan ma api oboy anu bager hirup natara kasasar. Nyadiri masih ngecari ngaci masih ngeling berapeti. Ulah kajojonan ating api obong salira kedah di api. Indung nu wajib dipunjung bapa nu maha, bapa nu wajib dipuja. Sabab inung teh nu nganung bapa teh anu ngayuga, bapa teh anu ngayuga. Hormaten urang sadaya indung nu wajib dipunjung. Doraka tindung bapa Gusti moal ngahampura. Leres pisan nyadiri ma api oboy, nyadiri masih cari ngeci masih ngeling barang peti, masih ngeling barang peti. Ulah kajang-kajangan atui salira gede di api. Ulah kajang-kajangan atui salira gede di api. Urang kana sekarang mawar genyawa nenon surat, eta nenon surat dina bilik sawiyoska taraoke geningan kataraoke. Atos kudrat, atos kudrat, atos bilik sawiyos tunggara oge dunungan, sawios tunggara oge dunungan. Sinang layak atau sinang layak para patah cisarang ten lempur buhuan, lempur buhuan. Samudaya, samudaya kalepatan. Hapunten anu kasuhun, hapunten anu kasuhun dunungan. Alhamdulillah mitra sugri kaum dangu.